Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi da Fawan Budiman ti kelas 11 IPA 2 bade ngajelaskeun saha sih Bajarudin Yusuf Habibie anu katelah B.J. Habibie. Lahir 25 Juni 1836 di Parepare, Sulawesi Kidul, Indonesia. Anjeunna mangrupakeun insinyur sareng politikus Indonesia anu janten Presiden Indonesia katilu ti 1888 dugi ka 1888. Habibie ngamimitian karirna di dunia teknologi di Jerman. Sanggeus sababaraha tahun di luar negeri, manehna balik deui ka Indonesia sarta kalibet dina ngembangkeun industri aerospace nagara. Dina mangsa pamarentahan Presiden Soeharto, Habibie ngajabat Menteri Riset jeung Teknologi, di mana anjeunna maenkeun peran kunci dina kamajuan sektor teknologi di Indonesia. Puncak karirna lumangsung nalika Habibie jadi Presiden Indonesia dina tahun 1888 ngagantikeun Presiden Soeharto anu mundur. Dina mangsa kapamimpinan pondokna, Habibie ngalaksanakeun reformasi politik sarta mere kasempatan pikeun Timur Timur ngaayakeun referendum ngeunaan kemerdekaan. Sanajan waktu jabatan kawilang pondok, Habibie tetep nyumbang sanggeus ninggalkeun presiden. Anjeunna aktif dina bidang teknologi sareng pendidikan. Nyiptakeun warisan anu hebat dina pangawungan Indonesia. B.J. Habibie meninggal di tanggal 11 September 2018. Tapi carita karirna tetap jadi inspirasi dina sejarah negara. Paling sakian ti Abi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.